di mana-mana si murid cik tadi urang walah contohna murid heula aku walah bising lain murid ge heula urang teh ayeuna keur bunga aya si ari batur mah keur susah tuh beda pan hate teh ieu bunga tah nu bunga ari pindahkan susah mutar aya ngan nu susah sok hayang jadi bunga pressing ke mana supaya jadi bunga. Ku Allah dikobdukeun ari urang hayang bastu. Eta teh suul adab. Nentang hukmul wakti. Allah ka urang ngajieun dina waktu harita hate kobdu ari urang yang pindah kana bastu berarti fakta berbicara Gusti salah Gusti teh ngajadikeun hate abdi rupak ya kudu bunga nu alus mah mata bunga tak batur mah kobdu tara minta bunga salametkeun abdi Gusti dina kobdu sehingga disabab usul ka Gusti urang lain kamono aing ulin supaya jadi bunga pan ya masalah tak nanyakeun mah ke guru mursyid guru abdi mah kobdu aya teh kata ku guru mursyid dijawab sia mah ceuk muridin melebaran loba kasusah Borowol urang ngikut lebaran mah loba duit cager bener dagang untung lebaran ulin lebaran ari muridin mah lain kitu. Di mana loba pangabutuh iltija ka Allah. Tilu pangabutuh, tilu iltija ka Allah. Matak lebaran. Urang mapan hampir bunuh diri. Antara naon? Aduh aing teh semplek nicak semplakin. Keur mau pamajikan jiga bemo mitoha hese ditanya gitu. Nge ciga rek bunuh diri hidup teh. Pada amal lebaran teh nyeri ku pamajikan iltijakan nyeri ku mitoha iltijakan jadikan ladang iltija